Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dedi, abi bade laporan. Yeuh, barudak di tanah abi pami wis sakola teh osok ameng di luar tara nyoo HP atanapi nyoo gadget. Tuh, ieu teh nuju nyair, oples di solokan. Tuh, ngala cecere, Pak. Jadi kegiatan anak-anak teh osok ameng di luar, pami henteu nyair osok main bola atawa ucingan gitu. Terus deh masih keneh osok sakola agama, misalkan lamun Pak Dedi balik ka dieu sok we mangga bari ninggal kondisi anu di wilayah Rongga Gunung Halu. Hatur nuhun, Pak Dedi, hatur nuhun. Tuh tinggalnya tuh oples, Pak, istri pamuget barudak teh. Hatur.